jodoh tahu bukan asal sering kelihatan. Esuk ngikir sering ngikir sing dikikir ali suasa. Esuk mikir sore mikir dipikir boton rumasa. Klambi telas dibanjur lengah suwe-suwe garing dewe. Ati ngenas ditinggal lunga uwi suwe mari dewe. Ali-ali ilang matane ojo lali karo koncone. Ijo-ijo godong rambutan nasi kering kolong jembatan. Tahu jodoh tahu bukan asal sering kelihatan. Borong darah borong merpati badan lara kepati-pati. Klambi teles dibanjur lengan suwe mari dewa. Ali-ali ilang matamne ojo lali karo koncone. Orang ngahibur kababahatan sadaya aja. Hey, hey. Gombal di pawanangan pokoknya jadi pantrangan. Iya. Nyiar kawanan sabab Widi Pangeran. Atur nama Haji Yusuf pila ibu saya balbet para pada sekecil barangku Aselale, aselale. buju diri jediri Iya. di harapan goyang Widi. Aturan Haji Yusuf sadar datang bagus ada sayang darah mau kurang lakongan bapak desa sepuh Belanda. Aturan disayang sayang aturan Haji Yusuf dua betong bagus atoreta yang besar anak pangaran Kartini deui. Ngaji aja kande. Aturan bapak kadus Karami deui. Kade kudu Kadus Karami Belendu. lami lami nganya nyari bade sasapo dina rasu. Pamirik gamelan kai. Aya cur. Pada bayu pengakuan Aya. Yompanan irama kari. Ayo di sarangan Pak Kadus Karami. Anu sayang pare Dewi deui deui sayang. Aturan apa ya? Ini anu bagus. Ayo anu sana pada wau. Dapur
Mahayana Kana kalbono bingung aturan kapayuan heula ayeuna bos maredi anu sayang pada aturan ayeuna bos padi di anu bangku Gusti diri kedal janji setia kekapan kartini anu bageri kapayuna lihat cica babarengan ayeuna bos padi anu bageri apa wahyu pamangku jati ayeuna bos padi di anu bageri desa Pare Kartini wahyu anu bagus Tanang jadi kaget di pondok doyan pengadung perantang pada Pare Kartini deui manusia nu kumalandang langkawan padi sorang apana wahyu anu bager saya apana wahyu udah susur serlayur biarlah kodok dewa dikir rapi kereta gewor kekasa kajoatua Menjana sekade budi Pare Kartini deui pada segala diuji para buka hati dengki semangat ayam kapuji Pare Kartini di anu bagus Gatot kaca sarana panah wahyu yang meredalak Rodait gula dipaksa sekali bakahayakan Ora raja kudu gede Pare sesebelan dona Dok kawin kudu galunggung apana wahyu anu sayang Pare Kartini kapayuna Pare Kartini sarana panah wahyu deui Iya juga dia kunang dia mereka yang sama bisa
rada janji apa na wahyu pamangkajat deui saya aturan kapayuan apa na wahyu pamangkajat deui saya mama dokter karama apa na wahyu anu bageur deui dagang urang pitosa jengkel hate ku papasten ini deui saya apa rekaran ini anu bagus aja darada tiranana kamu gikir sama malam pade rada jambar antorana manga dokter karama iya regana urang pitosa jengkel hate ku papasten ai papa ada sepuh balan iya anu bagus